Kegabutanku di saat pagi hari bersama si Emang. Naik apa? Naik kuda. Random naik hidup aing, ya Allah. Gusti Allah. Di mana, bos, ya lembur? Abi, abi lembur mah ti Karawang, Mang. Nya abi. Jawa Barat, Karawang. Nya Jawa Barat kan, cuman nuju calik di ieu, di Batam itu, liburannya ka dieu gitu. Nya. Sorangan, bos. Ah, sorangan ge madep atuh mah. Saya mah ieu we atuh. Allahu Akbar. Aing gabut, aing gabut kali. Batur neneangan jual naik kuda weh, tinggal kira. Aduh, bener mah. Sugan dari Ieu mah baturan, bos. Hah? Ieu mah lain, Mang, teu wau saha ieu. Anjir teu apal ieu ujung-ujung kamera si koprok.